naon Ayo orang teh dek ke mana, Pak? dek usaha Usaha naon? teuing nuturkeun jelema we pokona mah urang menyahoni narima gaji Mah ke mana, Pak? pan maot Ayo mau teh naon? maot teh dicana ku Allah Oh jadi Allah bogoheun ka abong bebenyit abong budak Allah teh nu kagungan urang nu nyieun urang teh hirup dimaotkeun deui jadi hirupkeun deui di ditu kurang ka Allah atuh yuk ah. dek naon Orang nepungan emak. emangna Allah teh eta teh supir angkot Ai harita emak basa dicana ku Allah jeung kongkorongna. udah Allah teh copet ya sia teh kabina-bina deui ada budak borokan si Ius alah ampun Ari harita basa emak maot ku Allah dicanak sareng gengge. coba ting menya sia Allah butuh tempe oh gengge juga aing tempe Abah, naon ujang yang disunatan. oke geus boga duit Nah, ada disunatan mah lain ku duit ku peso. apa eta teh nu nyunatan teh kudu diburuhan Oh, ku abah keretna atuh tong mitah batur. teu bisa jampena Diajar. Geus gede kitu Allah kabecus. abong bebenyit ya jelema di dunya teh geus kabagean masing-masing ahlina aya anu ahli nyunatan ahli seni polisi tangtara petani tukang tani supir tak kitu hirup kumuh di dunya teh nu matak cing aya gunana hirup teh keur balarea pada boga keahlian kudu boga-boga kudu masing-masing boga keahlian iya anu manfaat